Waktunya Cangehgar, carita ngeunah dan segar. Ayeuna urang diajar nyanyi nya. Joni kaharep ayeuna nya, sok nyanyi. Mun, Pak. Bintang kecil di langit yang biru. Gas, pintar, bagus. Tah ayeuna Kemet kaharep. Ha, asik euy abi euy. Cicak cicak di dinding. Gedean saeutik, Kemet. Toke toke di dinding dia. Kurang gede. Komodo komodo di dinding dia. Kurang gede keneh. Buaya buaya di dinding diam diam merayap. Anu digedean teh lain satona tapi sorana. Lamun kitu nilai maneh leutik. Gedean atuh, Pak. Lamun kitu nilai maneh leutik. Pak, nu digedean teh nilaina, lain sora Bapak.